Punten ya, sing aya canakeun dari pasian artos. Siap, Bu, ka dia, Bu. Eta nu tiung ieu, siap tok ayun? Tuh. Aya sabaraha tuh didikan kanu jadi anak. Wes dibejaan heula. Nu kahiji sing cinta ka Kanjeng Nabi, nu kadua sing cinta ka duriah Nabi, nu katilu sing rajin sing resep maca Al-Qur'an. Sing kantong ka dia. Bu, seorang ke payun, dek mana wae bebas. Ini terakhir ya. Saha, bade mata eta mangga teh, bade nu beureum bade mah mangga. Ya sugana aya eung. Sina leuwih yeuh. Sok lah. Ka payun. Sina nae. Ieu mah nu hejo euy beureum. Pasian mi. Tadi tuh, Bu, mah tes lah, tes gitu. Tes, tes. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadi itu assalam. Nawar Ustaz. Kadi itu assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu sana, Mi. Tating. Tuh, tating, tati. Tating. Oh, tating. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Asli orang dia? Oh, ya kampung nani teh? Halo, desa Girimukti, kecamatan Saga, kabupaten Ciamis. Alhamdulillah. Ai kepala desana sana mina? Bapak Dasmad. Alhamdulillah. Aya kepala desana. Dulem. Can meureunan kesibuk Ya Allah, ya Karim. Ibu hayang naon, Bu? Hayang artos? Hayang. Insyaallah lamun tiasa ngawaler di pasihan lamun teu ge. Pasihan. Moal. Ngawar. Ya kan. Cindek bagi tes ya. Resep kana selawat. Ya, turutan abdi. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Salamun alaik. Salamun alaik. Ya Rafi. Aya sabaraha cenah Bu tadi teh sing aya? Ya 3. Naon teh? Bentuk ngadidik kanu jadi anak. Sanes kewajiban heula ieu mah bentuk ngadidikna aya 3. Aya 3 hiji. Sudah cinta ka Kanjeng Nabi. Heeh, budak teh sing resepkeun ka Kanjeng Nabi. Lamun-mun arep ka Kanjeng Nabi lain ka Kanjeng mohon. Ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kadua kedah diarahkeun mika cinta ka duriahna ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pami ayeuna mah disebutna teh para habaib ayeuna, mararuncul para habaib eta teh duriah Nabi. Nu katilu kedah ajian maca Quran. Alhamdulillah. Aya sabaraha hak anak kawajiban nu jadi kolot? Tilu deui hiji nyaekeun namina. Dua dicokot deui duit. Nah. Nyaekeun akhlakna. Anu katilu pasantren ditempatkeun budak di tempat anu sarua deui atuh sihacanakeun haosna hiji. Saekeun nami budak. Dua dan akhlakna. Tilu ditempatkeun ka pesantren. Oh, ka tempat anu sae pesantren sakolahkeun insya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bu puntennya. Tah ieu insyaallah sok sanajan saalit cenah kala cepet kala. Insyaallah tah eta artos teh lamun disimpen dina dompet sataun anger ai. Iya. Bapak siap, Pak? Bapak siap, rokok sabungkus sudah malah. Siap?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak rokok sabungkus lah. Mangga sok. Ye, ulah esok. Jarcop. Bapak mah moal wati ditanya pokona mah hiji sing cinta ka Kanjeng Nabi, dua ka duriah Nabi, tilu sing daek maca Quran. Ayo Pak, sah. Tengah, rokok sabungkus. Ih, mah bohong. Sok. Pak, eh, iya, Pak, eh. Oh, iya, tepuk. Tepuk tangan lah. Mangkosim sanes. Sanes. Oh, iya. Damang, Pak. Masya Allah. Alhamdulillah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tes, Pak, tes gitu. Tes. Wah, obat tuh ingat tuh tesnya sekali. Sekali dia tes. Alhamdulillah. Nah, dites lah ku abi. Dan dia tes cenah. Kekasih aku. Kekasih aku. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Halus eh. Alhamdulillah. Kabogo abi. Kabogo abi. Nini nu peot. Wah, kena peot tawungku. Aih mah. Nini nu peot po. Nini nu peot gitu. Ayo. Duh, ya Allah ya kari. Allah salim wa salim wa barik. Ali. Pak Ari Rukun Islam ya sabaraha. Ayali. Ma. Atau ulah nikah kau ulang lim. Kurang anu ngajawab ya. Aing mah aya lima. Hiji maca hadat, dua salat, tilu zakat, empat puasa, lima munggah haji. Allah ka mana? Ya ka Baitullah. Alhamdulillah. Baitullah di mana? Ya di Ka'bah. Di Ka'bah. Di Ka'bah di mana? Di Mekah. Mekah di mana? Ya di kiblat. Kiblat di mana? Kok mah akil lah. Kulon lah. Oh, di kulon. Ari kulon di mana? Ya kulon bae. Kan itu teras mah gitu. Ah, pinter ya akil. Allah Rabbi. Tuturkan di sansim kuring. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Lumayan. Lumayan. Sabungkus oge. Okay. Sabungkus dur ka sawah. Alhamdulillah. Lumayan. Kita ada ceritanya nak kita tadi cacing hula. Oh, eh sabar aja napa? Itu kan didikan kanu jadi anak. Kayati lu. Alhamdulillah. Kalau tadi keringat tu kali. Hiji cinta tak kandang Nabi Muhammad. Dua cinta tak sahabatna atau Nabi sahabat turunanana kandang Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tilu tilu cinta karena mau Quran. Alhamdulillah. Baru incu. Baru tuh bekalan. Alhamdulillah. Jauh kuartos ke pesantrennya. Insya Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Bapak. Tapi emang ya Bapaknya. Atur nuhun. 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 Dan kasiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbah. Atur nuhun. Assalamualaikum. Jadi dua bungkus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh tangan lah. Mohon. Jauh. Mohon pas. Alhamdulillah. Sahana minat itu memang yoyo tadi teh. Alhamdulillah.